Rejeki moal pahili, ulah sieun kasaingan, najan sarua dina pakasaban. Rejeki mah geus aya anu ngaturna, kade hate ulah kaancikan iri dengki. Da rejeki mah moal kungsi pahili, hasil kesang moal kosong, sabab eueuh ripuh anu teu ngabuahkeun hasil. Buruh nominal lain ukuran, tapi kabarokahan nu kudu dijadikeun tujuan. Aya anu milikna gede, tapi ngarasa teu cukup. Aya oge anu ngarasa saeutik, tapi cukup. Intina mah ulah poho syukur ka Gusti. Jalani naon anu bisa, syukuri naon wae anu aya. Sabab milik mah moal kamana pikeun jalma anu daek terus usaha. Bari kerep ku doa, niat lillahi sejak dek ibadah. Insya Allah Gusti maparin rejeki anu barokah.